Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, ayat yang akan kita bahas berkaitan dengan ayat-ayat hukum ada di surah An-Nisa ayat ke-5 dan ke-6. Ini diberi judul Ayatul Islam di amwalil yatim. Jadi penjagaan Islam terhadap harta anak yatim. Di sini waktu marhamatullah, kenapa ada penjagaan terhadap harta anak yatim? Karena anak yatim itu dipandang sebagai pihak yang lemah, tetapi dia mempunyai harta peninggalan orang tuanya. Jangan sampai harta yang diberikan oleh orang tuanya itu sebagai warisan habis tepuguh, beak tepuguhnya bu, dan budak ini ngerti atau juga dimanfaatkan oleh orang lain. Makanya ada aturan di dalam Islam terhadap harta anak yatim. Nah, konteksnya memang anak yatim berdasarkan yang dimaksud adalah harta warisan mereka. Tapi hiji waktos mah titipan oge ke anak yatim sarua eta teh harta anakna. Matakna kade lamun misalna bade masihkeun sumbangan ka anak yatim kedah ka lembaga anu minimal urang tumaninah masihkeunana. Sabab geuningan ai menta ke anak yatim ai didahar ku bapak yatimna. Eta nu ngurus. Ogikeun sadaya anak yatimna mah da henteu garendut udah garendut sarehat mah aya marere. Jadi di ieu teh di haja kitu nya baju teu dibere nu aralus, namun nu aralus mah aya nu mere. Tapi kadang fasilitas yang dimiliki oleh lembaga pengurusnya bahkan oleh pengurus-pengurusnya itu sangat mewah kitu nya. Nah, ini yang disebut dengan eksploitasi terhadap anak yatim. Nah, ayatnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim wala tu'tus sufaha'a, dan janganlah kalian memberikan kepada orang-orang yang safih, orang-orang yang memang secara bahasa mah diterjemahkeunana orang-orang yang bodoh gitu. Cuman di sini mah lebih lemes, yang belum sempurna akalnya disebut nanti as-sufaha, orang yang bodoh. Kalimat as-sufaha itu ada juga di dalam surah Al-Baqarah juz kedua tentang arah kiblat. Sayaqulus sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Apa yang menyebabkan Nabi Muhammad dan para pengikutnya itu berpindah kiblat? Asalna ka Baitul Maqdis, ayeuna ka Ka'bah. Disebut nanti ku alon kitu teh as-sufaha, jamak nu safih. Bahasa ekstrim namanya bodoh. Nah, bodohna bodoh kumaha? Nah, IQ-nya jongkok atau ngagoler. Nah, bodoh teh da teu kudu kitu wae. Sakapeung mah nu normal oge, tapi misalna teh teu daek nurutan kanu kaharti kanu manfaat, kurangnya sok disebut bodoh. Eta dahar ngeunah eta teh bumbuahan kacid amisna da teu beuki bodoh. Jadi sebetulnya kitanya bodoh. Itu cenah aya pinjaman ieu mah tanpa pamuka, tanpa jaminan 1 jam cair. Ambung riba, bodoh. Jadi bodoh teh ieu geus dijadi peribahasa untuk ejekan terhadap sesuatu, bukan berkaitan dengan menunjukkan keadaan.
Padahal bodoh mah sebenarnya menunjukkan keayaan, menunjukkan bahwa tidak tahu sesuatu itu teh sebutna bodoh. Ya. Jadi lamun ibu misalnya teh ningali aya nini abus ka kamar cai, pas dibuka saha nu abus teh? Saha? Ini. Nah, terus kedua, pas dibuka, kamana nini teh? Hah? Kamana bu? Aya tuh? Ini gitu kemana? Ngalungit jagoan atau sugan Mas Sakti. Naon kemana? Eta teh keur nandakeun sederhana, teu apal urang teh. Amun teu apal tinggal ngajawabna sederhana, teu apal. Tadi mah disebutkeun gini apa nu abus nini apa nih bejaan dia Ustaz cenanya aya nini sana abus nini terus pas dibuka pantona ka mana teu apa ada tadi bejaan eta teh bodoh cara bahasa karena tidak mengetahui terhadap sesuatu. Nah, ibatimar makumullah dan bodoh terhadap sesuatu belum tentu bodoh terhadap yang lain gitu. Jadi lamun teu apal hiji perkara da cantang tuh karena perkara nu sejen apa urang mah terbatas. Angin Allah anu alim teh bener-bener mengetahui segala sesuatu. Malah geuningannya mun aya dokter sama kan dokter umum. Terus we spesialis. Spesialis teh spesialis naon misalnya teh? Spesialis jantung. Lamun dokter jadi spesialis jantung wayahna kudu ninggalkeun mempelajari ginjal tawa organ dalam. Sabab lamun mempelajari duanana moal fokus. Ya, eta mah konsekuensi. Lamun dokter mempelajari misalna liver atau bagian organ dalam wayahna moal memperdalam huntu. Ya. Wayahna eta mah geus konsekuensi we. Malahan aya nama gedingannya paru-paru oge. Spesialis paru-paru teh aya dua, spesialis paru-paru kanan dan spesialis paru-paru kiri. Udah datangnya nyeri nu paru-paru nu mana bu? Nu kiri, punten abi mah nu kanan spesialis. Kemarin itu. Tuh, paru-paru aya nu basah, aya nu kering. Punten abi mah sudah bayar nu kering. Nah, jadi waktu makumullah keadaan manusia itu makanya disebut sebagai bodoh itu ketika keadaannya tidak tahu. Nah, kenapa tadi orang-orang Yahudi dan Nasrani sampai dikatakan as-safihi sufaha? Karena pengetahuan mereka tidak sampai kepada tujuan Allah kenapa memindahkan kiblat. Itu. Dengan demikian kata safi itu adalah cocok lamun diartikeun kieu mah can kaharti ku akal manehanana. Can bisa diuruskeun ku harta manehanana ku akal manehanana tah sebatna teh as-sufaha jalma anu safih anu bodoh. Nah, apa larangannya? Tidak boleh memberikan harta-harta kalian itu diberikan pengelolaannya kepada orang-orang yang bodoh. Allati ja'alallahu lakum qiyaman, yang Allah telah menjadikan bagi kalian sebagai penopang kehidupan. Jadi harta itu disebut sebagai penopang kehidupan. Namun misalnya hartanya itu, sumber penghasilannya itu diberikan pengurusannya pada orang yang tidak tahu cara mengurus mengelola, hancurkan, maka kehidupannya akan rusak. Nah, banyak tafsir-tafsir yang mengatakan siapa makna sufaha itu. Ada yang mengatakan perempuan. Nah, perempuan itu katanya tidak seperti laki-laki dalam kepengurusan harta. Sok rada yuk boros mata. Nah gitu di berehan istimewa kan lain negatif, tapi memang sisi berehana karunya anana itu lebih besar. Nah,
Aya lalaki mah perhitunganana lebih besar. Nah, berarti rahmatullah eta janten dikersakeun aya bapak-bapak, terus aya ibu-ibu. Nah, terus aya budakna dibawa, aya tukang balon. Sayang anak. Ceurik budak teh anu nyarek tong meuli saha hidungna bapana. Hah? Nu nyarek biasana hidungna bapana. Hah? Hidungna bapana mah justru anu malikeun. Tah ieu teh lain hartosna bapana apik, tapi bapana embung riweuh. Gandeng atuh era pirari balon beulikeun. Da palebah si ibuna ceurik mah hayang balon teu dipangmalikeun. Cing atuh mikir geus kolot hayang balon tah gitu. Jadi memang biasanya laku apik itu laki-laki dalam perhitungan. Nah, ikhwatimbar rahimakumullah, jangan diberikan. Ada juga yang mengatakan pada anak kecil tidak boleh. Tapi itu sifatnya tidak general. Jadi teu kabeh kumaha lamun aya istrina teh pinter leuwih-leuwih ti lalaki. Nah, termasuk kana larangan ieu. Atawa aya budak leutik, jago bisnisna, ieu kolot, teu bisa ngitung-ngitung duit acan, teh kumaha? Nah, maka ini senat general. Kalau di general seperti itu ternyata tidak general kondisinya. Nah, makanya nanti asupaha itu adalah yang belum sampai akalnya itu can bisa ngelolana, can bisa kaharti kumaha tata carana nepikeun ka ieu bisa berjalan sebagaimana mestinya. Ya minimal apa pamulangan teh kumaha, mulangan teh kumaha tanya bahasa urang. Warzuquhum fiha, justru kalian itu kepada orang-orang yang tadi belum bisa mengurus harta itu harus diberikan rezekinya pada mereka. Bahkan waksuhum, dan juga mereka itu hendaklah diberikan pakaiannya, panguruskeun. Wa qulu lahum qaulan ma'rufan, tapi berbicaralah pada mereka itu dengan pembicaraan yang baik. Dugikeun ka nganyeri hatekeun. Kemudian di ayat ke-6-nya wabtalu yatama, dan ujilah anak yatim itu hatta ida balagun nikah, sampai mereka merasa cukup umur untuk nikah. Dia harta yatim yang diurus dari kecil oleh kita jangan langsung diberikan sampai kita bisa menguji mereka itu benar sudah ngerti nggak bisa ngelola harta. Ini sebabnya al-hajar dalam bahasa hadis, yaitu penahanan harta seseorang karena seorang tidak bisa mengelolanya. Jadi ibu barudak ibu kelas hiji SD atau 2 atau misalnya anu balita kan usum lebaran teh di saralam tempel menang teh ratusan ribu pikeun aya jutaan disimpan ke budakna teh tuh kusaha eta teh al-hajar dina bahasa agama mah jadi menahan harta milik seseorang karena seorang itu belum bisa mengelolanya. Nah itu jadi namina teh al-hajar. Nah kalau misalnya sudah bisa, apalagi kalau sudah cukup umur di mana dia membutuhkan untuk biaya pernikahannya, nah maka bisa fa'in anastum minhum rusydan, kalau kalian sudah mengetahui menurut pendapat kalian mereka telah cerdas dalam memelihara harta, fadfa'u ilaihim amwalahum, maka berikanlah kepada mereka harta-hartanya. Taya bu, dina pas rek manguruskeun mah pada hayang, pas rek mikeun pada hese biasa nama, omong nepikeun kajadi itu padahal mah justru diniati oleh Islam itu untuk bisa menjaga harta anak yatim itu adalah kemaslahatan bagi mereka, lain justru keuntungan, pertama tadina karena eksploitasi. Nah wala takuruha, jangan kalian memakannya israfan secara berlebihan, wabidaron, dan juga
menghambur-hamburkan, tergesa-gesa di dalam itu. Berarti kayaknya itu nuang harta anak yatim. Anu teh kayaknya manaon? Berlebihan, sareng tergesa-gesa. Eta syarat teh ayat baru sebelum mereka menjadi besar. Wa man kana gonian, dan siapa yang mempunyai harta yang bercukupan, payastafif entong ngadahar tina harta anak yatim. Jadi lamun erek ngurus anak yatim halusna mah nu beunghar supaya teu ngusik-ngusik harta anak yatim, karena untuk kehidupan mereka sendiri sudah ada. Ngebeunghar mah nya payastafif. Tahkan anak yatimna tina harta urang jadi kahadean. Tapi lamun misalna urang teu masihkeun tina harta urang, nah bisa dari harta mereka, tapi akan lebih baik kalau digolangkeun, tong dugikeun ka nya gede nya beak we, walaupun untuk kebutuhan diri mereka. Karena bagian mengurus anak yatim makan ku Allah terus dipisahkeun pahalana. Nya pahalana terus dipisahkeun. Bahkan sampai dikersakeun diperbolehkan untuk meminta kepada orang lain yang kaya untuk kebutuhan mengurus anak yatim, boleh, diperbolehkan. Wa man kana faqiron ta ya nu beunghar mah aran ngurus, ta aya oge nu fakir, meunang teu? Meunang ngurus harta anak yatim. Kumaha lamun misalna mereka itu makan dari harta anak yatim itu? Boleh, tapi payakul bil ma'ruf, maka makanlah dengan cara yang baik. Oke, kita bahas seperti apa baiknya. Fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, kalau sudah kalian serahkan pada mereka hartanya, fa asyidu alaihim, maka hendaklah adakan saksi bagi mereka supaya jelas dan supaya tidak terjadi timbul fitnah. Wa kafa billahi hasiban, dan cukup bagiku Allah sebagai pengawas. Aduh, beratnya ditung-tungan ke eta. Di Allah nu laku uningan, di hartana teh dicoceng atawa henteu, di dahar atawa henteu, atawa amanah atau tidak. Nah, ikhwati rahimakumullah, ayat ini diawali dengan perintah untuk menjaga harta, di mana harta adalah sebab kehidupan manusia. Oleh karena itu tidak boleh diberikan kepada orang yang tidak bisa mengelolanya. Bahkan para salaf itu mengatakan al-malu silahul mu'mini, harta itu adalah senjatanya orang mukmin. Lamun misalna boga senjata mah aya musuh bisa ngalawan, aya nu nyerang bisa menghadang. Tah lamun teu boga senjata aya musuh babari eleh, terus mudah dikalahkan. Itu disebutnya sebagai perumpamaan bahwa harta itu senjatanya orang. Nah, berangkat dari pengertian ini disimpulkan bahwa orang-orang yang kurang sempurna akalnya dikenakan hijir. Hijir itu tadi penahanan harta dari pemiliknya itu karena belum bisa mengelolanya. Nah, yang tidak boleh mentasarrufkan hartanya. Mereka yang dihijir ini ada beberapa macam. Ada kalanya karena usia orang yang bersangkutan masih sangat muda. Jadi budak mah tong dipasikeun harta atau napi nyepeng artos nyalira, karena dia belum bisa mengelola harta yang jajan wis 100.000 dibikeun ulangan tadi penta kan bisa ngerusak. Sebetulnya itu tidak boleh. Itu jadi tidak boleh memberikan bagi mereka yang pertama karena usia yang sangat muda. Bahkan dalam perkataan seorang anak kecil tidak dianggap dalam muamalah. Tidak dianggap dalam muamalah. Yang kedua, ada kalanya hijir itu disebabkan karena penyakit gila. Nogelo beunghar tah tong dibikeun hartana. Bisi hartana teh justru ngadon beak keur gelona teh. Jadi tidak boleh, itu harus diatur, diulang. Nah, ada kalanya karena buruk dalam bertasarruf mengingat akalnya kurang sempurna.
atau agamanya kurang. Tah ieu mah saha wae tamarek anu cager atawa anu geus kolot lamun teu bisa ngelola jeung ngurus harta mah lebih baik ditahan, jangan sampai diberikan oleh diri sendiri. Itu disyariatkan dalam Islam. Apik Islamanya nepikeun ka ngajaga supaya harta teh henteu dalam tadi koridor ke mubazirah. Nepikeun ka apik diatur. Nah, bahkan cenah ada kalanya karena pailit, bangkrut, matak bangkrut oge berarti tidak bisa mengelola harta. Yang dimaksud dengan pailit ialah apabila hutang seorang laki-laki menenggelamkan dirinya. Batur mati kalapu cai imaku hutang. Jadi kunaon nepikeun ka disebutkeun tenggelam. Sabab anu tenggelam Bu geus kikalap hese naon? Hese kaluhur. Jadi lamun misalna jalma anu loba hutang disebutkeun tenggelam teh mun geus tenggelam teh hese mun geus loba hutang teh hese mayar, hese deui teu boga hutang, tah disebutna tenggelam. Disebutna di dalam termasuk mustahik zakat yang disebut sebagai gorimin. Apa gorimin? Jadi gorimin itu juga diperbolehkan untuk dihijr, untuk ditahan hartanya karena mereka tidak bisa mengelola uangnya. Dan semua utangnya tidak dapat untuk menutup utangnya. Dikersakeunnya anu kieu mah mun aya rek mere ulah dibikeun ka manehanana, geus mending dibayarkeun we kanu nginjemkeunana meberesan tak kitu. Bari diomongkeun tong dibere deui. Ieu mah lain bere, ieu mah lain lain layak injeman ieu mah, tapi layak bereun. Nah, gitu. Jadi orang kudu apik ieu teh mampu narima atau mampu mayar. Ai sakirana mampu narima mah entong bere hutang nya, bakal nyelakakeun ka dirina jeung ka urang sadaya teu digoreng. Nah, di mana tinggal eta? Ya tinggal dari dohirnya. Mun gawe mah boga gaji, mun usaha mah boga usaha, lamun aset mah boga aset. Nah, lamun teu aya sama sekali mah entos tong dibere ngahutang, tapi diberena bere duit. Tah kan ieu mah perbankan atawa naon keuangan itu kan apik sok. Teu sapati-pati jalma nu nginjem eta teh dibere. Boga agunan teu? Oh teu boga cenah. Boga gaji, slip gaji. Oh boga tah atuh. Boga gaji, boga usaha. Boga lah usaha. Teu boga jaminan, teu boga gaji, teu boga usaha, rek pinjam duit dibere moal. Nah, berikan dulu pernah jelas. Moal. Ya memang gitu. Karena kan mereka juga apik kitunya. Harus mengetahui ini teh layak untuk menerima atau tidak sebagai pinjaman teh, karena masalahnya hutang harus dikembalikan. Nah, iwati rahimakumullah. Nah, untuk itu apabila para pemilik piutang menuntut kepada pihak hakim agar menghijrnya, maka ia terkena hijr. Tidak boleh mentasarrufkan hartanya dan hartanya dibeslah. Dibeslah teh nanya? Disitanya, ditahan. Dikieu misalna teh nu boga nu nginjemkeun hutang terus we anu pailit. Nah, dibawa ke pengadilan, ieu teu bisa mayar hutang. Terus kumaha atuh ieu teu bisa mayar hutang mah? Saya menuntut semua asetnya itu ditahan ku pengadilan supaya dia tidak menjual asetnya sebelum bisa membayar hutang kepada saya. Tapi orang menyita oge teu meunang kan, dan tidak ada hak untuk kita menyitanya. Lamun misalnya aya kesepakatan rek dijual mah mangga dijual, kemudian uangnya itu kalau cukup dibayarkan hutang. Tapi kalau misalnya karunya ieu
tapi kita tidak mau menyita itu, maka cukup kita mengadakan pengajuan kepada hakim untuk menahan harta tersebut di besta. Jadi lamun motor mah ditahan STNK-na, sanes DPKB-na, mun bumi ditahan sertifikatna, mun emas ditahan suratna. Nah itu teh teu meunang dijual. Tapi dan lainna mah palari tanya emas eueuh suratna jual. Malah digadekeun deui. Nah, jadi Fatimah rahimakumullah itu diperbolehkan bagi kondisi-kondisi yang tadi disebut sebagai as-sufaha'u, adalah orang-orang yang tidak bisa mengelola harta.